Cil, Mang Sidik. mana sarep ngablang-ulang di dia nak? Mikiran naon sih mana? Aing sedih ya duh, hayang ka Purwakarta. Gawe naon ke Purwakarta? Aing kangen ka Bos Nova. Isu ke isu tujuh orang ke Purwakarta. Embung aing mah yang enak. Isuk Cil, ini geus peuting mas purit. Ting tak palanangan aing mah yang enak buru. Isuk Cil. Aing teu kuat kangen ya. Cih, senang dibejaan. Isuk Cil, isuk. Embung aing yang enak buru ya. Anterkeun aing. Isuk Cil, isuk. Teu kuat aing kangen ya ka Bos Nova buru anterkeun Isuk. aing. Aduh, Ayo Cil. nak. Isuk. Aing pemacan yo. Coba sarepna euy. Bajek. Tong kainit. Aya naon Sidik? Batuan, Mang Jack. Cek Acil. Ngegerung wae kitu teh. Pamacan dia teh. Tahu cikumuk. Gao. Kayak itu dong, Mang Jack. Buru aing ngacerkeun ya. Ieu kasurupan naon mana kasurupan naon? Hayang dianterkeun ka mana? Tadi teh curhat pengen teh hayang ke Purwakarta ka si Bos Nova, kangen ibu nyebutna teh. Anjing saking kangenna ka si Bos Topat tapi ke kasurupan kieu. Heueuh. Ngacerkeun aing. Nyokot cai segelas nyokot cai herang. Wah. Balik ngageuleung. Ieu cagarkeun kasurupana. Bari hayangkeun ka si Bos Topat. Acik, Mas Sidik, aing nepi ka liburan nyaan, bukan aing mau nyaan, aing mau bohongan. Hah? Jadi sia teh lain kasurupan beneran? Oh, jadi sia nipu ka aing. Beda aya kasih Bos Topat jeung pura-pura kasurupan. Goblok. Terkena nama. Ah, si Sidik ya beang kerokna nya. Mana yang diaturkan? Sia. Beang kerok